Asa di dieu da tempatna teh dukun Uus teh asana teh. Aing mah euy, ini panananas kieu ye. Assalamualaikum, A. Eh, waalaikumsalam. Sanes, punten bade naros. Bade naon, bade naros naon, Cek? Abdi teh bade ieu teh nya euy. Saha, naon, kumaha, naros naon? Nuju milarian dukun Uus. Oh. Kumaha nya? Nah, bade kumaha kitu, Cek? Nah, tuh bade tataros piraku bade kumaha. Adi heula sakedap. Tenang, dukun Uus eta mah kan ampuh. Ece bade kana naon ieu na? Ku abdi mungkin dituduhkeun. Ah, kana naon moal dibeja-beja. Ence meureunnan da abdi teh da sebagai orang dieu mungkin dituduhkeun ku abdi. Iya, iya teh. Engke lah nu kitu nama. Oh, tenang atuh kitu mah. Kin heula tuh abdi bade ieu lah nya. Naon heula? Bade urang wartosan heula. Ai, ai abi di mana atuh di dieu? Nya antosan heula we da dukun eta mah sok kitu. Da ka abdi ge piwarang ieu cenah lamun aya saha-saha nu naros teh wartosan heula. Bisina bilih ka kebon gitu anjeunna. Nya antosan heula teh nya. Nya, sok calik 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 dinya teh. Calik calik. Nya, Calik di luar. Nya atuh di mana deui da abdi bumi lagi jauh. Nya antosan heula calik. Bade calik ngantosan nangtung atuh mangga atuh. Ah, bagi ngantosan nangtung. Nah, atuh mah ai alim calik mah. Ah, sia teh mah. Kitu jelema teh kunaon? Karomah keureumoh kitu tuh. Duiteun euy. Aduh, teh. Kami ngantosan. Saurna teh cenah nya eta teh leumpangna ti dieu teh kudu lalaunan gitu. Da itu bumina teh anu aya ieu nih. Nu aya careuh di pikirna. Tuh itu bumina ning tuh palih ditu. Nya, tuh palih ditu. Kita aya careuh. Tah di nu careuh eta teh ketok we, tok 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 we gitu. Nya kedah ieu we. Bumina Nya, diantar moal. Nah, ah atuh dah nyalira ge ieu meureun da. Pan ieu naon teh? Kudu kitu syaratna. Nya, mapahna lalaunan we teh ayeuna sok mangga dilajang. Sarupa-rupanya. Oh, da mah eta mah kitu lalaunan. Ti payun atuh. Mun mangga. Buru-buru salin euy. Buru-buru salin euy. Eh, sia mah molor wae sia mah. Aman euy. Eh, mau di teh lajuna euy. Lah. Eh, sini. Si pedus. Mana eta careuh? Iya kitu. Oh. Aya careuh ieu tah heueuh ieu kitu nya. Assalamualaikum. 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 Pakai heula aksesoris lah, ieu aksesoris. Mangga. Pian antosan heula. Antosan heula. Antosan heula. Antosan heula. Mangga, bade naon? Itu leres bumina Pak Uus. Nuhun Pak Uus, ieu teh bade naon kitu Nyai? Aduh, kumaha damang? Eh, bade naon atuh ieu teh? Ah, bade aya peryogi. Bade peryogi apa? Peryogi apa? Tiasa kalebet heula tuh Abah. Nyariosna di lebet. Ah, si Nyai mah kudu nage abah atuh. Da eta lila wae Abah mah. Nya. Bade peryogi naon atuh coba? Hah? Nya eta atuh bah, ieu teh kumaha nya? Naon? Itu lah di lebet bah. Nya sok atuh buru ka lebet lah. Nyi. Mangacalik nyai bade naon atuh ieu teh. Bah, abdi teh milarian abah teh ti tadi kukurilingan. Kieu abdi teh bah. Salah sama isin ieu teh ngan peryogi teh kumaha atuh nya. Bah, abdi teh bogoh ka hiji jalmi. Ngan teh alimeun wae kumaha nya. Gampang atuh. Ieu mana mung cicing wae ieu aduh ieu. Nya kieu lah ayeuna mah meureunan. Da nyanak meureun ari eta mah ari acis mah kitu nya. Nyanak henteu acis. Lamun teh aya acis mah ku eta we ku nu keplok cendol. Nah, make kitu abah. Ari abah. Pararuguh ning abah mah. Sok atuh nukang lah hayang laku mah. Sok nukang. Ada tiga burugan monyet. Moal ada ieu mah pan monyetna ge si monyet si Sukma Jagat ieu mah. Pan ku ieu ngumparanna ge. Cicing atuh itu kumaha cenah ieu jedog atuh si teh si dikeprek. Biasa kos monyet. Buka atuh acukna. Ayo buka acukna. Eh, yuk. Eh, eh. Eh, kamana ieu can beres? Can beres. Oh. Can beres ge. Nah, gitu. Atuh moal laku-laku gitu mah. Maneh mah ah. Elehan. Eta mah dukun teh borong sugan. Kudu bebeja ieu mah ka si Akang gerebegan gebogan sekalian.